Ker di Pananjung aya kecelakaan bus ka jurang maraot ieu. Ngan di Jatinangor teh napa sok cuai anu apa? CTU, CTU. Saya kok saya dikirimkan ke ieuna fotona, Bos. Tuh posisina kieu tuh. Bawa budak sakurai ka Panganaran cenah si Dedi cenah supirna mah asana mah. CTU tilu opat. Jangan. CTU tilu opat gitu. Asana si Dedi itu ya mobil teh. Di lewat Pananjung tilu anu pasisan beak kudunan kini kan aya jurang. Cirunduk. Tapi si mobil kia Bos kan. Oh. Ini pasien. Karek meninggal opat, baru meninggal opat. Konfirmasi pemutus Bandung.